Ya, alasanana cenah mah meh tiis, cenah lamun ku kulu bonteng, kulu baluh mah puasa teh sok ngeunaheun mah pararait. Lamun memang alasanana kadinya kunaon teh di awal puasa? Eta kan jadi pertanyaan. Ternyata geus mulai pabeulit yeuh, jang balanja jang lebaran, jang meuli baju budak. Jadi dengan sangu anu dipersempit yeuh. Jangkauanana. Ya, meureun inti kabuka nama sanggeus urang boga budak. Ayeuna kabuka nama ayeuna geus sekolah. Baheula mah da. Sangka lama nyahona nya percaya wae ka kolot. Bakal tiis. Ternyata lain tiis-tiis teuing. Tapi meredam pengeluaran sabab break nyang hareupan lebaran. Nah, lebaran teh kan kudu meuli angeun, meuli baju jang budak. Eta teh trik, sebagian trik dari kolot, ti kolot. Yang ngaredam pengeluaran. Ya alus ya nya. Alus ya karek kepangge ayeuna 2018 tah. Kunaon tanggal 20 ka ditu osok aya kulu bonteng kulu walu. Mas geus kapangge ayeuna nya kapanggena kepada urang geus baru ka budak we. Lain urang kitu ka budak. Ya. Urang kitu ka budak. Mikiran da karek lebaran. Nya kurang awal-awalna mah kan daging. Sagala diaya-ayakeun. Kolok aya sabaraha macem coba. Biasanya pertengahan sok ayam mie. Sahur jeung mie. Oh, kan? Jeung mie heula. Mie cenah ngaya sayuran cenah mah dek dahar di kuah cenah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Pamirsa sahabat Purwakala TV, wilujeng wengi ka sadayana. Wilujeng papendak deui sareng tilu de. Dadan, Didin, dan Dede. Hari ini kebetulan kita lagi ngariung seperti biasa di pos ronda. Pos rondanya orang Kembang Kuning, Kecamatan Jatiluhur, Purwakarta. Kanggo di Indonesia wilujeng menghadapi sahur Ramadan. Sakedap deui bade aya sahur Ramadan. Anu nuju di luar negeri wilujeng istirahat, wilujeng leleson. Tah ye obrolanana. Kumaha damang Kang Didin? Abdi Dadan. Oh Abdi Dadan. Oh, sok ingat kamang saka tukang. Poe ka hiji, poe ka dua. Dengan sangu sahur jeung buka pasti aya daging. Bekileir ke tengah-tengah mulai Mei. Nincakan tanggal 20 pasti ampro. Jeung bonteng, jeung kulub walung. Kunaon baheula? Alasan kolot teh geuning ameh tiis cenah puasa teh. Geuning lain tiis-tiis teuing. Naon tah? Tetep jangan redam pengeluaran. Sabab geus mulai deket kena waktu lebaran. Mulai dipikiran jang beli baju budak. Mulai dipikiran jang ngabagi budak. Da budak masuk atau dibagi duit rek 1.000 rek 5.000. Baheula macan kapangi. Kunaon tanggal 20 sok dijil kulu ponteng jeung kulub. Kulub naon tadi teh? Kulub walu. Walu. Lain ameh tiis, namun memang alasan ameh tiis pun lawan tadi tanggal hiji. Tanggal hiji Ramadan jeung tanggal 2 sok. Terus ke ngelub walu jeung hui lawan jeung bonteng ameh tiis. Da kulub
waluh jeung bonteng mah tampilna teh kayak rek akhir-akhir puasa. Meureun didinya kolot teh geus ngatur strategi. Biaya jang buka. Biaya jang sahur mulai dikurangan. Mulai fokus jang lebaran. Kapikirna ayeuna. Urang geus karolot geus boga budak sarua. Di Saudi kumaha pikiranna? Kumaha anu di Saudi? Masa mau bonteng? Bener abdi mah. Dan itu sarua di ditu ge. Sok asa nalangsa lah kulaun mah jar gede teh bisa. Ulujung nyalse ieu bari ngantosan sahur nya. Ayeuna mah can aya can tampil ulu bonteng teh. Ayah kena daging, dihanetkan terus. Oke, 10 poe deui rek lebaran, eta kulu bonteng, kulu waluh tampil. Jadi urang tong aneh, sabab pengeluaran jang sahur jeung jang buka mulai diperketat. Mulai kepikiran jang ngabagi jang lebaran. Mulai kepikiran yang beli baju lebaran. Kukanya anak kolot, kadeudeuhna kolot anu jadi anak. Hayang ngabagjakeun dina poe lebaran. Saur rada diperketat. Akan aya budaya baheula mah ayeuna mah kan geus mulai teu aya. Budaya sile anteuran. Oh nya, sile anteuran angeun. Sapoe deui rek lebaran. Sok sile anteuran ka dulur anu jauh mah make rantang, ngorantang ya. Ngorantang. Anu deket mah nganggo baki. Aya angin kumeli, angin setup, apal setup. Eta setup hese. Sangu kumeli, setup, daging, terus acara buncis, mun aya. Pokona sekitar 5 lah, 5 menu teh make baki. Anu di anjeuran teh biasa sok masihan artos. Kapungkur teh kapungkur. Ya kapungkur. Ayeuna mah geus mulai jarang silaturahmi kitu teh. Jang anjeuran ka mamang maneh, apa ka uwa maneh? Anjeuran tasi uwa teh. Biasana sok leuweulan, ada 5.000, ada 2.000 sok atoh. Komo lamun di anjeuranana anu secara ekonomi rada luhur lah istilahna ka haji apa ka saha gitu sok sok atoh malah anu di dina ini anteran ka haji oh siap siap ayo wah eta geus pasti dibere duit teh ya istuni ayeuna mah meuli nu geus jang aya kitu na mah alus berbagi boga keahlian yeuh kumaha meuli pakota kan di urang teu araya. Biasana masuk ngarariung pas sore teh nyarieun urang kupat. Neangan suruhna aya karompak ngurup kupat bebarengan. Dibagikeun. Asa kupat can, can. Kan lolobana sok baratal teh. Pas sok poe direk lebaran, sok poe direk lebaran. Pas ngarangeun tah. Sok angin kurang-kurang mah gugur teh hayang dahar. Buka asar geus. Aya ieu cenah hayang ngalagu cenah, hayang ngadangu lagu cenah. Aduh, kita ngobrol lain nya. Aya pamunut lagu ye. Ti penonton saurna teh hayang ngadangu lagu ti lude cenah. Siapa? Aya lagu naon atuh? Lagu naon aja bebas. Lagu naon tah? Sajadah sanggaring ka pangalaman. Ade ulah dina amparan sajadah-sajadahna ka hujanan. Sundaan Pak, atana pingat bebas wae teh. Sunda cenah. Ya. MK. Ah boleh. Kanggo pepeling nya urang lagu Sunda. Mangga nak. Ya momenna momen religianya puasa ieu mah ya. Ya.
naha anjeun geus poho. Yen maot ngadodoho hirup katukul pati di langit panderi nutuk catur diri hirup rek di pungkasan sejahisap amalan balikungan nerima ganjaran atau siksaan lali ke laju pasaran nungan terken kaku sadayana kurang teh bakal benar ku balitungan melendang di alam dunia mudahan si jangan bepeling ka abdi irude sareng ka wargi sadayana nya di dalam negeri atanapi di luar negeri aya nu ti Abu Dhabi ya Kang Abu Dhabi.
Teh Yoyo ngiring nimrung. Mohon bangga. Aya Teh Reka Larasati. Teh Reka, assalamualaikum. Aya TV video dokumenter. Alhamdulillah nya seueur keneh. Bari ngantosan sahur. Obrolan menjelang sahur. Di dia matas tabu 1 langkung genepelas ya. Di Jeddah mah Manawi benten 4 jam ya, tabu seberapa berarti? Tabu 1 2 3 4 tabu 8an ya. Di ditu mah masih sore kene tabu 8 wengi. Mohon. Mudah-mudahan kahibur ya. Lagu-lagu pop ya biasa. Mong sakieu heula ti tilu dek, tilu jeng istirahat kanggo anu di Jeddah, Abu Dhabi, Teh Yoyo, sareng sanesna. Mohon sakedap atuh ah, sakedap heula mohon abdi Dadan, ieu Abdi Didin, Abdi Dede. Aya Facebookna Kang Dadan. Mohon. YouTube na ge aya nya. Channel YouTube-na aya. Dadan Didin sareng Cep Dede. Kantun di subscribe wae, di like, di komen. Subscribe gratis. Subscribe-nya gratis. Nyungkeun di support sawerna channel Kang Cep Dede Purwakarta sareng channel Kang Dadan Didin. Hatur nuhun sareng sadaya acara. Iya, hatur nuhun, salam silaturahmi, mugia berkah rahayu kanggo sadayana. Mugia panjang umur. Amin. Mugia dilapangkeun, diseurkeun rezekina anggoning milari rezeki di luar negeri. Hatur nuhun. Alhamdulillah saumna lancar Teh Yoyo, nuhun. Mudah-mudahan Teh Yoyo oke saumna dipasihan kelancaran sareng kesehatan. Amin. Sareng anu sanesna mudah-mudahan dipasihan keberkahan, panjang amin umur sareng dipasihan rezeki anu berlimpah. Amin. Urang tutup baik gitu nya. Mohon. Mungkin orang sambung deui di kesempatan lusanes. Hatur nuhun nu parantos nonton. Salam ti Jatiluhur. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Hatur nuhun Teh Somaya Yati ya, anu ti Abu Dhabi hadir. Hatur nuhun. Dulur. Sabangsa. Aya kene nu hadir ye. Kang Dido Sugiar ye Bahrain. Kang Dido sama Bahrian. Bahrain hadir. Hayo lagu naon. Terus ditutup ya. Yos. Hatur nuhun ka sadayana. Tuh Kang Dido Sugiar Bahrain hadir. Nuhun Kang. Mugia berkah rahayu lujeng ngalakonan ibadah puasa. Lanjut atuh Kang cenah. Kumaha tuh? Ngalagu eta atuh tadi teh. Latihan teh cenah. Waduh. Nya disambung. Sambung ya. Permintaan ieu iya, cenah para penonton Purwakarta TV ya. Ti tilu de. Kepangkeun. Di Kembang Kuning. Nah, nepangkeun ieu grup musik akustik. Akustik. Tilu D. Di Desa Kembang Kuning, Kecamatan Jatiluhur, Kabupaten Purwakarta. Obrolan bari ngawadul ieu mah nya. Ngawadul cek bahasa kolot cenah. Hoyong aya lagu cenah hiji deui cenah. Tos ditutup tos nya. Lajengkeun wae gitu. Nembe on ta. Spesial. Mangga. Kanggo nu nembe on ya, spesial. Spesial. Kumaha nya? Naon tuh? Din salam. Ya, lagu Din salam teh naon? Oh di Bahrain mah nembet beres tarawih. Ayeuna teh nah, di Indonesia mah bade setengah dua. Bade sahur di dieu mah. Setengah dua wengi ya.
kasanggakeun lagu Den Salam ya. Anu dipopulerkeun ku lagu Neng Sab, ku Sabian. Parantos nonton Kang Dido Sugiar nya kawit di Sukabumi. Ayeuna teh nuju di Bahrain cenah damel mohon. Salam wanoh di abdi nya sami di Jawa Barat, abdi di Purwakarta. Kawasan Purwakarta, Desa Kembang Kuning, Kecamatan Jatiluhur, Kabupaten Purwakarta. Tos sabar alami saurna Kang Dido di Bahrain teh saurna teh. Iya Kang Dido, penonton setia Purwakarta TV. Sareng Teh Yoyo tadi aya penonton setia Teh Somaya Yati Abu Dhabi hadir nuhun. Teh Yoyo oge ti
Abu Dhabi. Abu Dhabi. Mohon. Arabinya. Teh Reksa Larasati duka di mana ieu? Mohon. Absen heula atuh. Absen heula. Di absen. Hatur nuhun anu parantos nonton. Tong hilap nanti tadi teh saksikan. Oh iya. Ya. Saksikan. 3D. Saksikan 3D. Tilu D, Dadan, Didin, Dede, dina dinten Jumat nya. Eta sanes? Mohon. Dina dinten Jumat di Festival Musik Religi di lapangan Sahate, Insya Allah live ya. Insya Allah kayak orang live ke Purwakarta TV tidu anak. Jadi tilu de ieu teh bade minangkana mah bade ngiring lomba Festival Musik Religi di lapangan Sahate dinten Jumat pageto nya. Pageto. Ayeuna dinten malam Rebo, ayeuna teh Rebo, Kamis, tah Jumat. Tong hilap. Saksikan 3D di lapangan Sahate jam sabaraha, Kang? Tabuh 2. Tabuh 2 di Kawitan dugi ka Rengse sambil ngabuburit. Insyaallah mungkin orang tepang deui di live ku Purwakarta TV. Nyungkeun rojonganna kanggo 3D, mudah-mudahan musisi di Kembang Kuning Jatiluhur ieu mangprang biasa terkenal. Hatur nuhun kasadayana, amit mungkur, hapunten samudaya kalepatan. Mohon. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Waalaikumsalam.